أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillahilladzi alafa baina qulubina fa asbahna bi ni'matihi ikhwanan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Subhanaka la fahma lana illa ma fahamtana innaka antal jawadul karim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahman birahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah dipayun orang sami-sami manjatkeun puji sinareng syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Anu mana dina enjing-enjing ieu alhamdulillah Allah masih mapari nikmat karunia ka urang sadaya sehingga urang tiasa kempel dina majlis ilmu, kempel dina majlis zikir, dina raraga talabul ilmi, ngalakukeun ngalaksanakeun salah sawios kawajiban urang ka Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah maparin ka istiqomahan ka urang sadaya sehingga urang tiasa tetap istiqomah ngalaksanakeun kawajiban urang ka Allah, ngalaksanakeun sagala rupi parentah Allah, ngajauhi sagala laranganana dugi ka akhir hayat urang sehingga di akhir hayat urang sadaya urang ditetapkeun ku Allah janten jalmi anu takwa, jalmi anu iman ka Allah. Amin ya rabbal alamin. Salawat sinarang salam mugia tetap dicurah limpahkeun ka junjungan urang sadayana habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka para kulawargina, para sahabatna, para tabi'in tabi'atna. Oge mudah-mudahan dugi ka urang sadaya salaku umatna anu tetep nyepeng pageuh kana ajaranana. Mudah-mudahan urang sadayana kenging syafaatna, syafaat mantenna di yaumil qiyamah. Mudah-mudahan urang sadayana dikempelkeun ku Allah Subhanahu wa taala sareng Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di surgana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin rahimakumullah. Salah sawios ucapan zikir anu diajarkeun ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam oge disebatkeun dina Al-Qur'an. Ucapan salah sawios ucapan zikir eta nyaeta ungkapan hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Upami diterjemahkeun lafaz atanapi zikir hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir tanya eta cukup hanya Allah sebagai penolong. Ungkapan ieu mangrupikeun ungkapan cukuplah bagi kami Allah sebagai penolong dan Dia adalah sebaik-baik pelindung. Ungkapan ieu mangrupikeun ungkapan kepasrahan urang sadayana ka Allah Subhanahu wa taala nalika nuju aya dina kondisi lemah. Urang sadayana nuju aya dina kondisi lemah, nuju seueur ujian, cobian ti Allah Subhanahu wa taala.
maka ungkapan zikir ieu mangrupikeun ungkapan kepasrahan bahwa hanya Allah sebaik-baik pelindung. Cukuplah hanya Allah sebaik-baik pelindung dan penolong. Ungkapan zikir ieu disebatkeun dina Al-Qur'an surat Al-Imran ayat 173. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alladzina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallah wa ni'mal wakil. Nalika jalmi-jalmi anu iman ka Allah sareng ka Rasulna didongkapan ku salah sawios orang Quraisy, didongkapan ku salah sawios orang Quraisy ngadugikeun ka kaum muslimin eta bahwa orang-orang Quraisy telah berkumpul mengumpulkan pasukan untuk menyerang kamu, untuk menyerang kalian. Oleh karena itu takutlah kepada mereka. Janten kaum muslimin para sahabat waktu kapan sahabat anu sanes informasi ngadugikeun informasi bahwa orang-orang Quraisy telah mengumpulkan pasukan untuk menyerang kalian. Fakhshawhum, maka takutlah kepada mereka. Tapi kemudian Allah Subhanahu wa taala mengajarkan kepada para sahabat, maka katakanlah ya, maka mereka serempak mengucapkan hasbunallah wa ni'mal wakil. Ya, tidak hartosna upami diterjemahkan perlu sieun ku orang-orang Quraisy, henteu perlu naon henteu kedah sieun ku orang-orang Quraisy. Hasbunallah, cukuplah Allah sebagai pelindung bagi kami dan dia sebaik-baik penolong. Eta para wargi rahimakumullah, ungkapan zikir ieu hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, ternyata dina salah sawios keterangan ngagaduhan keajaiban, ngagaduhan keajaiban, sehingga leres-leres ketika diungkapkan dengan penuh keyakinan bahwa hanya Allah yang akan menolong kita, bahwa hanya Allah sebaik penolong kita, sebaik-baik penolong kita, maka leres-leres Allah Subhanahu wa taala yang akan menolong secara langsung. Dina hiji keterangan disebatkan bahwa zikir hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir diucapkan ku Nabi Ibrahim alaihi salam nalika Nabi Ibrahim bade diabruskeun kana gunukan seuneu. Ya, dina hiji keterangan dina kisah Nabi Ibrahim kan salah sawios anu kauning ku urang sadayana bahwa Nabi Ibrahim diduruk dina seuneu ya. Nah maka ya dina nalika eta tangtos teu aya deui anu tiasa nulungan ya, upami naon diemutan ku urang sadayana secara logika tos teu aya deui nu tiasa nulungan. Ieu tos aya di tengah-tengah naon seuneu gitu kan, saha nu bade nulungan, nu bade nulungan ge pasti kaduruk gitu nya. Nah, upami aya oge gitu kan nu bade nulungan pasti ngiring kaduruk gitu nya. Nah, maka ungkapan hasbunallah wa ni'mal wakil anu terus dilafadzkeun ku Nabi Ibrahim alaihi salam, ternyata langsung pertolongan itu datang dari Allah Subhanahu wa taala ya. Ya narukuni barda wa salaman ala Ibrahim ya, anu nyebatkeun wahai api ya kuni barda wa salaman ala Ibrahim, jadilah kamu dingin dan menyelamatkan dan akhirnya menyelamatkan Nabi Ibrahim gitu. Anu kadua para wargi rahimakumullah, kisah tentang keutamaan lafaz zikir ieu disebatkeun nyaeta nalika kaum muslimin dina peristiwa perang Uhud
Dina tahun ka-3 Hijriah anu tangtos kaum muslimin diuji ku Allah Subhanahu wa taala. Diuji ku kelompok atau napi rombongan orang-orang Quraisy ya. Kalabat tangtos kaum muslimin oge diuji ku Allah Subhanahu wa taala dengan mundurna ya, munculna orang-orang munafik yang keluar dari barisan pasukan kaum muslimin. Nah maka sakumaha disebatkan tadi dina surat Al-Imran ya, anu mengisahkan tentang kisah menceritakan tentang kisah perang Uhud ya. Allah Subhanahu wa taala mengajarkan ya kepada kaum muslimin untuk mengucapkan hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Sehingga Allah Subhanahu wa taala menyelamatkan kaum muslimin ya dari peperangan ya perang Uhud ya, dari upami digambarkan panginten ya, serangan dari orang-orang luar oge ujian dari dalam ya, dengan munculna orang-orang munafik eta. Salajengna para wargi rahimakumullah ya. Anu katilu ieu mah disebatkeun sanes zaman Nabi tapi zaman ayeuna ya. Dina salah sawios naon kisah disebatkeun di tahun 2007 ya. Di tahun 2007 disebatkeun aya cerita seorang perempuan mualaf ya, nembe masuk Islam usia 20 tahun ya, jadi TKW di Hong Kong saurna teh kitu disebatkeun. Nah, tugas natanya eta ngasuh budak majikanana gitunya. Nah, dicarioskeun dina waktos eta karena saking capekna gitunya, kelelahan dugi ka akhirna mengalami kelalaian lah duka sapertos kumaha kelalayana akhirna si bayi atanapinya anu budak majikanana anu diurusna teh geubis duka kumaha dugi ka akhirna maot ya. Dituntut di pengadilan akhirnya tos putus gitunya. Sebelum keputusan pengadilan teh gitu kan sehari sebelum itu ya tos dituntut ia dihukum gitunya, dihukum penjara sekian puluh tahun, sekian belas tahun gitu. Nah, tapi anjeunna emut salah sawios ucapan zikir ieu anu diajarkeun ku salah sawios guruna ya. Ku salah sawios guruna nyaeta ungkapan hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya. Terus diucapkeun dina sawengi eta gitunya. Sebelum akhirnya naon enjing bakal menerima keputusan di pengadilan. Terus diucapkan akhirnya luar biasa gitunya. Duka aya bantosan ti mana ya, dina pengadilan enjing nate diputuskan bahwa ya, si TKW eta teh nya tetap bersalah tapi hukumanana kudu gara-gara mulang ke Indonesia. Jadi henteu jadi dihukum penjara, teu jadi dihukum di naon di Hong Kong tapi langsung dipulangkeun ke Indonesia. Dugi ka akhirna pengacarana bingung gitunya, teras penuntut nage jaksa penuntut nage bingung, ya kok tiba-tiba keputusanna sapertos kitu gitunya. Ya. Akhirna salamet tina hukuman, ya. Walau alam leres atanapi henteu tapi dina salah sawios keterangan disebatkeun leres eta tahun 2007 kajantenan sapertos kitu nya nalika dicarioskeun ulang anjeunna ternyata ngadawamkeun dina sawengi eta lafaz zikir hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir. Para wargi sallallahu rahimakumullah tangtos
ucapan zikir ieu sareng keutamaanana sareng kisah-kisah anu tadi disebatkeun mung sakedik tina salah sawios bentuk fadilah zikir ya anu disebatkeun dina beberapa keterangan. Tangtos masih kene seueur deui fadilah atanapi keutamaan zikir anu sanes anu tiasa dicandak hikmahna dicandak pelajaranna kangge urang sadayana anu intina nyaeta urang kedah memperbanyak zikir ka Allah Subhanahu wa taala. Ya. Upami disebatkeun saur Ibnu Athaillah As-Sakandari dina hikmahna nyebatkeun baik itu zikir ma'awujudil ghaflah atanapi zikir ma'awujudil yaqdah gitu nya. Hartosna naon? Baik itu zikir yang disertai dengan kelalaian ataupun zikir yang disertai dengan betul-betul mengingat gitu nya. Kan kadang para wargi rahimakumullah gitu nya. Zikir anu diucapkeun ku urang sadayana gitu nya. Sering nama mung sekedar ucapan lisan gitu nya. Tanpa didasari dengan benar-benar ingat ke Allah Subhanahu wa taala gitu nya. Kadang lisan mah zikir tapi emutan mah emut ka mana gitu nya. Ya, dina lisan mah ngucapkeun zikir, dina lisan mah urang tilawah Al-Qur'an sanes kantena tapi ternyata emutan mah emut ka mana gitu tebih gitu nya. Ngawang-ngawang. Nah, maka aya pelajaran atanapi hikmah disebatkeun ku Ibnu Athaillah la tatruki dzikri li adami huduri kama Allahi fihi ya. Jangan engkau tinggalkan zikir karena engkau tidak bisa mengingat Allah ketika sedang berzikir. La tatruki dzikri, jangan engkau tinggalkan zikir li adami huduri kama Allahi fihi karena engkau tidak bisa mengingat Allah ketika sedang berzikir. Janten eta nu disebat dinas keterangan salajengna disebat zikir ma'awujudil ghaflah. Zikir tapi dibarengan ku ghaflah, ya lalai. Ya. Lianna ghaflataka karena kelalaianmu an wujudi zikri, ya, ketika engkau berzikir, ya, asyaddu min ghaflatika fi wujudi zikri, ya, asyaddu min ghaflatika fi wujudi zikrihi, ya. Ya, karena ketika engkau tidak mengingat Allah dan engkau tetap berzikir, ya, dan tidak berzikir itu lebih berbahaya. Nalika orang henteu emot ka Allah, bari henteu zikir oge secara lisan gitunya. Itu lebih berbahaya dibandingkan dengan ketika kita dibandingkan dengan ketika kita berzikir tapi henteu emot ka Allah gitunya. Margi para wargi rahimakumullah ya. Ya, sami sapertos nalika urang sadayana kadang dina ngalaksanakeun ibadah ka Allah Subhanahu wa taala, salat salah sawiosna gitu nya. Ya, salah sawiosna salat bari teu hese kana nincak kana khusyuk dina salatna. Ya. Salat tapi hese khusyuk. Sanes berarti lamun teu bisa khusyuk urang ninggalkeun salatna kan gitu gitunya. Nah, tapi kumaha terus urang salat mudah-mudahan dengan urang salat eta tiasa nepi kana khusyuk gitu ya. Mudah-mudahan terus-menerus urang salat tiasa samenit 2 menit atau napi beberapa detik mah dina salat urang sadayana aya dina kahusyuan gitunya. Walaupun kadang sesana mah sok emut deui kana sanes gitunya. Nah, sami seperti zikir balsamakullah ya, nalika zikir tapi kadang naon sok emut ka mana-mana bukan berarti itu kudu ditinggalkan zikirna terus we zikir ya. Maka disebutkan fa'asa ayyarfa'aka min zikri ma'a wujudi ghaflatin ila zikri ma'a wujudi yaqdah. Maka mudah-mudahan ketika kita berzikir tapi dibarengi dengan kelalaian itu akan mengantarkan kita kepada zikir yang betul-betul zikir ma'awujudil yaqdah yang disertai dengan betul-betul ingat ke Allah Subhanahu wa taala.
Itu para warga rahimakumullah ya. Maka ya tangtos ya dina hiji kewajiban orang sadayana tetiasa betul-betul sempurna, tapi bukan berarti ditinggalkan, terus dilakukan, terus dilaksanakan gitunya. Nalika orang sadayana tilawah Al-Qur'an, ngawas Al-Qur'an gitu kan. Ya, kadang aya salah hiji dua dina hurufna, dina tajwidna segala rupina, bukan berarti geus salah gitu kan ditinggalkan nanti tilawah Al-Qur'an henteu kitu, tapi terus gitu kan. Dugi ka akhirna naon tiasa betul-betul bener gitu kan dina tilawahna, dugi ka akhirna bukan hanya sekedar betul tapi betul benar-benar naon menghadirkan gitunya, menghadirkan ingat ke Allah Subhanahu wa taala dina diri urang sadayana. Nah, para wargi rahimakumullah, eta perkawis naon tadi zikir gitunya, dengan berbagai kekurangan kita, segala rupi kakirangan urang sadayana, tapi tetap urang dilakukan supaya mencapai kepada tingkat sempurna. Para wargi rahimakumullah, salajengna ternyata dina zikir ia ngagaduhan berbagai bentuk gitu ya. Zikir naon anu diucapkan ke orang sadayana ternyata ngagaduhan berbagai bentuk zikir, anwa'u zikri. Ya, sempat kena didinya. Bentuk-bentuk zikir ternyata anu kahiji afdaluz zikri wa a'lahu martabatan ya, huwa Al-Qur'anul Karim. Tilawah Al-Qur'an, zikir dengan Al-Qur'an teh mangrupikeun afdalul zikri, sebaik-baik zikir, zikir yang paling afdal wa a'la martabatan, dan yang paling tinggi derajatnya yaitu Al-Qur'an. Ya. Zikir Al-Qur'an itu tangtos mencakup tilawatuhu ya, membaca tilawahna, wa tadabburuhu, tadabburna ya, wa naon hifzuhu, ngahapalkeun Al-Qur'anana, mengajarkan Al-Qur'an, eta sadayana bentuk tina zikir ke Allah Subhanahu wa taala. Ya. Sakumaha disebatkeun dina surat Shad ya. Ya, Shad wal Qur'ani dzidzikr ya, bahwa Al-Qur'an teh mangrupikeun bagian tina zikir, bahkan disebatkeun mangrupikeun afdaluz zikri wa a'lahu martabatan ya. Eta bentuk zikir anu kahiji. Janten para wargi rahimakumullah, nalika urang ngaos Al-Qur'an, nalika urang sadayana tilawah Al-Qur'an ya, ngahapalkeun Al-Qur'an, eta teh mangrupikeun bentuk tina zikir ka Allah Subhanahu wa taala anu disebatkeun mangrupikeun afdhalul zikri, anu paling utama. Salajengna bentuk anu kadua ya, bentuk anu kadua nyaeta zikru asma Allah wa sifatihi wa tsana alaihi biha ya.
zikir dengan asma Allah dan sifatnya, dengan nama-nama Allah dan sifatnya. Ya. Wasana alaihi biha, ya, dan memuji Allah dengan menggunakan asma Allah dan sifatnya, iya, gitunya. Nah, maka salah sawios bentuk tina zikir asma Allah iya nyaeta non ucapan-ucapan zikir seperti subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Nah, ieu salah sawios bentuk atanapi naon contoh tina bentuk zikir asma Allah wa sifatihi. Subhanallah walhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar. Atanapi nu naon langkung sering diucapkan, ya, subhanallah, alhamdulillah, ya, utamina tangtos dina sabada salat kan subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, ya. Sareng ucapan-ucapan zikir anu sanes. Salajengna para wargi rahimakumullah anu katilu nyaeta zikru amrihi wa nahyihi wa ahkamihi. Zikir dengan mengingat perintah-perintahnya, dengan mengingat larangan-larangannya, dan juga hukum-hukumnya. Nah, maka para wargi rahimakumullah, ya, anu katilu ieu kadang atanapi anu disebat sebagai majlisul zikri, ya, majlis zikir, majlis ilmu, ya. Nah, karena dina majlis ilmu eta, dina majlis taklim atanapi pangawasan eta, orang diemutan tentang naon parentah-parentah Allah, ya, naon wae larangan-larangan Allah, hukum-hukum Allah Subhanahu wa taala. Nah, maka pangawasan majlis taklim sanes kantena eta mangrupikeun bagian tina majlis zikri, ya, majlis zikir gitunya. Kalaupun tangtos dina majlis taklim ieu, dina naon, dina pangawasan ieu henteu aya naon namina, henteu aya agenda khusus orang sasarangan zikir gitu nya. Urang sasarangan naon maos sholawat sanes kantena, tapi majlis ilmu ieu tos kalebet kana majlis zikir. Nah, kalaupun tangtos henteu lepat oge sae oge gitu kan dina majlis ilmu ieu sakantenan naon kalebet oge kana majlis zikir, urang oge bari sasarangan zikir, bari sasarangan urang maos Al-Qur'an, bari sasarangan urang sholawat sanes kantena gitu nya. Langkung sae oge sapertos kitu. Tapi dengan hanya menghadiri gitu kan majlis ilmu, pangawasan, majlis taklim, maka eta tos kalebet kana bagian tina urang zikir ka Allah Subhanahu wa taala dengan mengingat perintah-perintah Allah. Nah, kan salah sawiosna dina pangawasan teh eta nu didugikeun teh gitu nya. Parentah-parentah Allah, larangan-larangan Allah, hukum-hukum Allah gitu nya. Nah, salajengna para wargi rahimakumullah. Nah, bentuk zikir anu sanes disebatkeun nyaeta zikrud du'a wal istighfar.
Salajengna anu kaopat nyaeta zikrud du'a wal istighfar. Bentuk zikir anu sanes nyaeta dengan orang berdoa, ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala sareng istighfar. Ya. Janten doa anu dipanjatkeun ku urang sadayana ka Allah Subhanahu wa taala eta ternyata bentuk zikir oge, kalaupun kadang dipisahkeun antara doa dengan zikir gitu nya. Tapi salaresna mah doa oge kalebet kana bentuk zikir orang sadayana ke Allah Subhanahu wa taala. Nah. Disebatkan dina salah sawios riwayat hadis ya Rasulullah SAW ngadawuh afdaluz zikri la ilaha illallah wa afdalud du'a alhamdulillah. Ya. Zikir yang paling utama adalah ucapan la ilaha illallah dan doa yang paling utama adalah alhamdulillah. Nah, ya. Ternyata alhamdulillah ternyata afdalud doa, ya doa anu paling utama. Padahal alhamdulillah teh kalebetna doa apa zikir? Zikir sarasna biasana makan orang memahaminya seperti itu. Tapi ternyata di hadis ieu disebutkan alhamdulillah teh mangrupikeun doa gitu nya. Nah, margi naon? Teu aya bentenna salaresna antara doa sareng zikir. Doa teh zikir-zikir keneh bentuk tina zikir ka Allah Subhanahu wa taala. Gitu. Nah, maka para warga rahimakumullah kan seueur oge gitu nya. Ungkapan-ungkapan doa anu diawali dengan memuji Allah Subhanahu wa taala ya dengan ucapan alhamdulillah ya. Ya. Doa bangun tidur kan naon alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana. Doa tapi diucapkan dengan ungkapan memuji Allah alhamdulillah ya. Ya, doa tos tuang kan alhamdulillahilladzi at'amana wa saqana. Alhamdulillah memuji Allah Subhanahu wa taala gitu nya. Nah, maka sahur dawuhan Rasul sallallahu alaihi wasallam afdalud du'a alhamdulillah gitu nya. Nah, eta para wargi rahimakumullah ya salah sawios tina bentuk-bentuk zikir ka Allah Subhanahu wa taala ya. Janten namina zikir teh bukan hanya sekedar orang naon ngadawamkeun atanapi nu disebat secara umum kan anu dipahami ku orang zikir secara langsung nomor kedua gitu nya teh. Ngucapkeun naon subhanallah alhamdulillah Allahu akbar la ilaha illallah gitu nya. Nah, ternyata bentuk-bentuk anu sanes oge sami eta mangrupikeun bagian tina zikir. Tilawah Al-Qur'an adalah zikir gitu nya. Nah, kemudian oge tadi majelis ilmu ya oge bagian tina zikir. Ya, ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala sareng istighfar oge bentuk tina zikir ka Allah Subhanahu wa taala. Eta para wisna rahimakumullah ya. Salajengna salajengna tadi disebutkan keutamaan zikir. Salah sawiosna disebutkan dina beberapa kisah tadi, kisah Nabi Ibrahim, kisah Nabi Muhammad sareng para sahabatna dina perang Uhud, oge kisah orang-orang anu ayeuna gitu kan di zaman ayeuna dengan mengucapkan zikir ke Allah Subhanahu wa taala ternyata muncul ya fadilah-fadilah keutamaan-keutamaan anu langsung diraoskeun di dunia gitu nya. Sebelum nanti tangtos kenikmatan anu langkung utami, kenikmatan anu langkung ageng engke di akhirat. Hadirin rahimakumullah, disebutkan beberapa keutamaan zikir di dia anu disebutkan atanapi nu dijelaskan dina Al-Qur'an sareng hadis di antawisna nyaeta bahwa nalika urang zikir ke Allah Subhanahu wa taala maka dina waktos eta Allah Subhanahu wa taala nuju emut ka urang sadayana ya. Oge zikir nyebut nami urang sadayana man yazkurullah yazkuruhullah ya. Barang siapa yang menyebut Allah, mengingat Allah, maka Allah juga sedang mengingat kita ya.
bil muqabil ya sapertos ayat Al-Qur'an anu disebatkeun dina Al-Qur'an fazkuruni azkurkum ya ingatlah kepadaku maka aku akan ingat kalian gitu. Nah para wargi sang rahimakumullah gitu. Nah maka ya dina naon ungkapan dina kahirupan urang sadidinten gitu nya ketika sedang seueur mengalami musibah saneskanteuna ujian ti Allah Subhanahu wa taala gitu nya. Nah, dina waktos eta ya maka salah sawios anjuran anu kedah dilakukeun ku urang sadayana nyaeta urang kedah seueur zikir ka Allah gitu nya. Kedah seueur zikir ka Allah supaya naon Allah emut ka urang sadayana ya. Urang emut ka Allah sakumaha oge Allah ngeemut ka urang sadayana sehingga ketika Allah mengingat urang sadayana maka akan diberikan ya diberikan pertolongan saneskanteuna. Maksud dari Allah mengingat kita teh nyaeta disampaikan ya atanapi dilungsurkeun pertolongan dilungsurkeun kasih sayang Allah Subhanahu wa taala secara langsung ka urang sadayana ya. Salajengna para wargi rahimakumullah anu kadua zikrullah taala yujibul aman min nisyanillahi taala lidzakir ya. Mengingat Allah Subhanahu wa taala maka akan mendapatkan keamanan dari nisyanillah dari kita melupakan Allah Subhanahu wa taala ya bagi orang yang berzikir. Hal ieu disebutkan di ayat Al-Qur'an wala takunu kalladzina nasullaha fa ansahum anfusahum wa ulaika humul fasikun ya. Wala takunu kalladzina nasullah ya. Janganlah kamu seperti orang-orang yang melupakan Allah ya. Jangan kamu menjadi orang-orang yang melupakan Allah fa ansahum anfusahum ya. Maka Allah juga melupakan kalian ya. Melupakan mereka wa ulaika humul fasikun dan merekalah orang-orang yang fasik gitu. Nah, para wargi rahimakumullah ya. Tadi ya kebalikan dari tadi poin anu kahiji lamun orang zikir ke Allah Subhanahu wa taala Allah emut ka urang sadayana. Sebalikna lamun orang mopohokeun Allah Subhanahu wa taala dengan tidak berzikir maka sebaliknya Allah oge bakal mopohokeun urang sadayana. Nah, anu katilu salajengna keutamaan zikir anu sanes nyaeta yajlibur rizqi. Nah, ternyata zikir teh mangrupikeun bagian tina pembawa rizki. Sakumaha disebutkan di Al-Qur'an ya faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa 'alaikum midrara wa yumdidkum bi amwali wa banina wa yaj'al lakum jannati wa yaj'al lakum anhara ya ya faqultu maka ketika aku katakan fastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara beristighfarlah contoh saya disebutkan ya bahwa istighfar doa mangrupikeun bagian tina zikir ke Allah Subhanahu wa taala ya innahu kana ghaffara sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala Maha Pengampun ya yursilis samaa 'alaikum midrara maka Allah Subhanahu wa taala akan mengirimkan ya dari langit ya rezeki yang tidak disangka-sangka ya wa yumdidkum bi amwali wa banin dan Allah akan memberikan melipat gandakan bi amwal ya, harta wa banin dan juga keturunan wa yaj'al lakum jannati wa yaj'al lakum anhara ya. Nah eta nu katilu ya, bahwa zikir mangrupikeun bagian tina pembuka rizki ya, pembuka rizki ti Allah Subhanahu wa taala ya. Salajengna para rahimakumullah ya. Salajengna majalisu zikri riyadul jannati fid dunya ya. Bahwa
majlis zikir mangrupikeun bagian tina naon riyadul jannah ya taman surga anu aya di dunia ya riyadul jannah fid dunya taman surga anu aya di dunia ya nah sakumaha disebutkeun dina salah sawios hadis Rasulullah sallallahu ya inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kharaja ala halaqatin min ashabihi Rasulullah SAW keluar terus mendakan naon aya kumpulan para sahabat ya. Faqala ma ajlasakum ya. Terus ditaros ku Rasulullah SAW ya kumpulan ieu nuju naon gitu ya. Kumpul-kumpul sapertos kitu. Qalu jalasna nazkurullah wa nahmaduhu ala ma hadana lil Islam kami duduk mengingat Allah Subhanahu wa taala, zikrullah, zikir ke Allah Subhanahu wa taala ya, kumpul-kumpul dan nuju zikir ya. Nuju zikir wa nahmaduhu dan memuji Allah ala ma hadana lil Islam ya. Karena hidayah Allah Subhanahu wa taala terhadap kami ya dengan Islam ya, dengan hidayah Islam tersebut. Wa man nabihi alaina qala Allah ma ajlasakum illa dzalik ya. Terus Rasulullah SAW naros ke para sahabat ya. Apakah hanya itu kalian duduk-duduk teh gitunya ya, kumpul-kumpul teh hanya untuk berzikir memuji Allah dan atas hidayah yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kalian ya. Qalu wallahi ma ajlasna illa dzalik. Maka Rasulullah SAW menyebutkan demi Allah para sahabat ngawalar demi Allah tidak ada yang membuat kami berkumpul sapertos kieu illa zalik kecuali hanya berzikir. Hanya tadi disebutkan zikir memuji Allah dan mengingat hidayah Allah Subhanahu wa taala. Qala maka Rasulullah SAW menyebutkan amma inni lam astahlifkum tuhmatan lakum walakinnahu atani Jibril fa akhbarani anna Allah azza wa jalla yubahi bikumul malaikah ya. Janten Rasul SAW naros sapertos kitu teh bukan berarti naon menuduh gitu kan para sahabat tadi ya membicarakan yang lain walakinni akan tetapi nah Allah Subhanahu wa taala mengutus malaikat Jibril kepadaku fa akhbarani dan menyampaikan kabar kepadaku innallaha azza wa jalla yubahi bikumul malaikah bahwa Allah Subhanahu wa taala memuji-muji kalian ya memuji-muji kalian di hadapan para malaikatnya Allah gitunya. Maka para wargi rahimakumullah ya zikir dengan segala bentuk anu tadi disebutkeun ya eta mangrupikeun bagian tina naon tadi riyadul jannah ya taman surga ya anu mana nalika Allah Subhanahu nalika urang sadayana zikir dina majlis ilmu sanes kantana dengan berbagai bentuk zikir anu tadi disebutkeun maka yubahi bikumul malaikah Allah sedang membangga-banggakan kalian ya. Ngabangga-banggakan urang sadayana di payunan para malaikat nah. Dina keterangan anu sanes ya bahwa non Rasulullah SAW menyebutkan ke para malaikat para sahabat gitunya. Nah, ketika kalian bertemu dengan taman surga maka ikutlah di sana gitunya. Para sahabat naroskeun naon anu disebut taman surga teh nyaeta kumpulan orang-orang yang berzikir halaqatu zikri ya majalisuz zikri gitu kan majlis-majlis zikir ya ya nah, maka para wargi rahimakumullah ya anu disebat tadi sakali deui diemutan gitunya supaya orang sadayana teu salah tafsir gitu kan anu disebat majalisuz zikri eta napi halaqatuz zikri tadi sanes berarti
kumpul bari zikir anu nomor kedua gitu nya. Mari sasarangan zikir sanes kantena. Tapi ketika orang sedang membicarakan tentang awamirillah wa nawahihi gitu nya. Perintah-perintah Allah dan larangan-larangan Allah anu disebat majelis ilmu, majelis ta'lim gitu kan. Pangawasan sanes kantena, maka eta mangrupikeun bagian tina majelis zikir gitu kan. Maka perintah Rasul SAW bukan hanya kepada majelis zikir anu nuju zikir secara khusus tadi nomor kedua, tapi oge zikir secara umum anu disebat tadi majelis ilmu, majelis zikir, majelis taklim sanes kantena gitu nya. Nah, para wargi rahimakumullah gitu nya. Maka sareng keutamaan anu sanes ya, baik itu berupa keutamaan tadi anu langsung diterima ku Allah ku urang sadayana selaku orang-orang yang berzikir di dunia atanapi tangtos keutamaan anu sanes di akhirat gitu nya. Nah, hadirin rahimakumullah ya, maka orang-orang yang berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala tadi disebutkeun gitu nya, ulah dugi ka urang sadayana naon putus asa ya dengan upaya orang sadayana ya, upaya orang sadayana tetiasa dugi kana naon kana kahusyuan dina ibadah, tetiasa dugi kana naon zikir anu bener-bener orang emut ka Allah Subhanahu wa taala ya, tapi terus ya kurang dilakukan dengan berbagai upaya orang sadayana. Maka tadi disebutkan mudah-mudahan ketika tidak bisa orang tetiasa orang langsung kana zikir yaqdah, zikir anu langsung bener-bener dina nalika zikir eta urang emut ke Allah Subhanahu wa taala, urang masih zikir ghaflah gitu nya. Zikir anu kadang naon emutna kanu sanes gitu nya. Tapi tetap urang lakonan, tetap dilakukan. Mudah-mudahan tadi fa'asa yarfa'aka ayyarfa'aka, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengangkat derajat kita min zikri ma'awujudi ghaflah, dari zikir yang dibarengi dengan kelalaian ya, kepada ila zikri ma'awujudi yaqdah ya, kepada zikir yang dibarengi dengan orang mengingat Allah Subhanahu wa taala. Bahkan tingkatan zikir teh menurut Ibnu Athaillah Sakandari bukan hanya sekedar zikir ghaflah sareng zikir yaqdah tadi. Nah, tapi oge aya tingkatan anu katiluna, wa min zikri ma'awujudi yaqdah ya, wa min zikri ma'awujudi yaqdah ila zikri ma'awujudil hudur ya, dari orang zikir ya dibarengi dengan ingat kepada Allah Subhanahu wa taala, kepada zikir ya dengan zikir mengangkat derajat dari zikir yang dibarengi dengan ingat kepada zikir anu disebut zikir hudur, hartosna merasakan kehadiran Allah Subhanahu wa taala, merasakan kehadiran Allah Subhanahu wa taala ketika sedang berzikir. Hartosna leres-leres urang sadayana naon eta mah tangtos zikir tingkatan anu salajengna kitu nya, zikir ma'awujudil hudur ya. Zikir dibarengi dengan merasakan kehadiran Allah Subhanahu wa taala ya ketika sedang berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, eta para wargi rahimakumullah ya. Maka sakali deui ya, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala maparin kaistiqomahan orang sadayana ya, ngalakukeun kasaean, ngalakukeun ibadah dengan segala bentuk kekurangan orang sadayana terus dilakukan ya, mudah-mudahan orang tiasa dugi kana tingkat sempurna ya, sempurna ibadah orang, sempurna zikir orang sadayana ya, selain tangtos zikir lisan, ibadah anggota badan orang sadayana tangtos dibarengi oge dengan kehadiran hati orang sadayana dina nalika ngalaksanakeun ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Nah, eta para wargi rahimakumullah ya, sementawis nu tiasa didugikeun sakedik anu tiasa didugikeun, mudah-mudahan sakedik anu didugikeun ieu tiasa manfaat ya, wabil khusus kangge simkuring anu ngadugikeunana umumna kangge jamaah sadayana. Diuningakeun panginten dina dinten ayeuna kaleresan rame aya seueur orang tua santri nuju aya
pertemuan perdana ya dina semester ayeuna sareng orang tua atanapi wali santri ya. Kunaon henteu sasih-sasih kamari ngahaja gitu kan, margi santri baru mah nembe tiasa di longok teh kedah nama gitu nya. Kedah nama nembe tiasa di longok teh nya dina sasih ayeuna 2 sasih saentos naon dimulai semester kamari gitu nya. Margi upami di longok terus mah da seseueurna gitu nya sok jadi hoyong ngiring uih gitu nya. Nah makana gitu nya di longokna nembe ayeuna ngahaja sakantenan pertemuan wali santri gitu kan sadayana khususna tangtos anu santri enggal gitu. Nah mudah-mudahan tos 2 sasih di dieu mah kitu nya piraku gitu kan hoyong ngiring uih di barangkali santrina. Eta panginten sakedik informasi, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala maparin ka istiqomahan ka urang sadaya. Amin. Jazakumullah wabillahi taufiq wal hidayah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.